nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus Sayyidina al-mukarram sesepuh ya KDKM hormatan pribados, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Kai racing kuring, para kori kali hadroh, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Sohibul maksad, keluarga besar di dia nukusim kuring dihormat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Apun tengah tadi tetos rada widi mual dongkap ceng rada ieu suang tengah, tapi kang ajengan mumu maksa atudalah aja saaya-aya we nya Pak. Bu Bapak hadirin sadayana sada acan sim kuring panjang lebar dipayun, mudah-mudahan kempelan urang ieu sing kalebetkeun naon anu didugikeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim. Ibu kakuping? Oke. Saur Rasulullah ibu, inna lillahi ulah wa inna ilaihi raji'un. Atau dah biasa atas inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kata Nabi, inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyarah. Sesungguhnya Allah itu mempunyai MUI, malaikat tukang ungkag ingking Pak, yang tugasnya mencari majlis zikir, mencari majlis ilmu. Di mana ada majlis zikir, ada majlis ilmu, malaikat sayyarah ini hinggap di tengah-tengah mereka sambil memohon kepada Allah agar dosa orang yang berada di tempat itu Allah ampuni sebelum bubar. Jantan mungkin ayeuna malaikat nuju ngadoakeun orang sadayana, mudah-mudahan dosa-dosa orang sadaya dihapunkan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sakumaha nu kauninga were sohibul maksad ngempelkeun urang sadaya teu aya sanes. Lintang tina jadah doa, mudah-mudahan tuang putrana nuwastana cek Abizar anu tadi di Kitanan, mudah-mudahan ku Allah sing dijantankeun murang kali anu soleh, murang kali anu biasa ngabdi kanu maha suci, baktos kasepuh, manfaat kangge masyarakat. Kedua, mudah-mudahan ayeuna masih kene sasi Rabiul Awal. Ibu hujan? Oke. Sasi Rabiul Awal adalah bulan di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dibabarkeun wafat kali anjeunna hijrah. Saya ingin tanya dulu sama ibu-ibu, Bu, ayah ibu-ibu teh cinta ka Rasulullah, kenal ka Rasulullah. Bu, kenal ka Rasulullah? Ibu teh, ibu cinta ka Rasulullah? Nya cinta. Ibu kenal ka Rasulullah? Nya henteu. Terus arek kenal kumaha lamun teu cinta? Bapak kenal ka Rasulullah? Nah melempem bapak-bapak mah. Saya ingin tanya, benarkah bapak ibu orang dia teh cinta ka Rasulullah? Biasana Pak, pami orang cinta ngefans berat kepada seseorang, pasti perilaku kasenengna ku orang diperhatoskeun. Misalkan ibu nuju ngefans berat ka Lesti Kejora, nah, ku ibu tadi perhatikan bener si Lesti teh keur umroh. Saya ingin cek dulu ibu bapak, Pak, Bu, ari tuangan kaseneng Rasulullah naon? Naon Bu? Ari saur bapak-bapak tuangan kaseneng Rasulullah naon Pak? Korma. Saya hafal 16 hadis tentang kurma. Satu pun tidak ada yang bilang Nabi seneng korma Pak, gak ada. Karena korma itu makanan pokok.
sapertos urang kana sangu lain resep makanan pokok. Semua hadis tentang korma itu Pak narasinya begini. Suatu hari Nabi makan korma ini, suatu hari Nabi makan korma ini. Tadi disebutkan Nabi resep korma. Ternyata Pak satu-satunya makanan yang dalam hadis Bukhari, At-Tirmidzi, Muslim dan Abu Dawud disebut ahabba dipika seneng ku Rasulullah teh aduba waluh. Naon Pak? Jadi tuangan ka resep Rasulullah teh naon? Waluh. Pak, dina Sahih Bukhari ada satu bab khusus judulnya Babud Duba, bab waluh. Di sana disampaikan kalau Nabi silaturahim ke rumah salah seorang sahabatnya, sahabat-sahabat nate kutatang koteteng milarian waluh suguhkeun ka Rasulullah. Karena para sahabat uninga Rasulullah teh resep bu namanya terang Rasul resep waluh. Jadi kema bulan Ramadan teh sunah Rasul teh kolak. Biasanya di urang mah Rasul teh resep korma. Mata pas Ramadan penjualan korma meningkat. Pertanyaan anak, nu beunghar saha? Nu untung saha? Petani kurma di Timur Tengah. Da di Cibalanarik mah teu jadi. Cobi pamiku urang didugikeun hadis sahih eta bahwa Nabi teh kaseneng nawaluh meureunnan ekonomi petani urang sedikit terangkat Pak. Jadi sakali deui engke mah bulan Ramadan teh sudah Rasul teh naon? Kolak waluh. Aya nu naros waluh naon cenah? Waluh alit atau napi waluh ageung tong loba tatanya. Pokona mah nu ngaranna itu kaseneng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata geningan urang dia teh can wawuheun ka Rasulullah. Makanan kesukaan wae saralah. Saya itu Pak, dulu saya menghafal kitab karya Imam At-Tirmidzi namanya Asy-Syama'il Muhammadiyah. 420 hadis dalam kitab itu kita hafalkan tentang perilaku dan sosok Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki, mulai dari kesenangan Nabi sampai sesuatu yang paling tidak disukai Nabi. Saya hafal hadisnya itu. Kenapa? Saya ingin mengetahui Nabi supados urang tiasa contoh ka Rasul. Pami urang teh terang ka Rasulullah rek nyontoh kumaha Pak? Geningan urang teh boro-boro dina akhlak Rasulullah, tuangan Rasul ge urang teh teu apal. Kares teh Pak? Nih saya hafal itu dalam hadis riwayat At-Tirmidzi dan Imam Bukhari. Kata Siti Aisyah, ketika Nabi wafat, di rambut beliau itu terdapat 20 lembar uban, sisanya hitam. Jantan ketika Nabi pupus Pak, dina mastakana teh mung aya 20 lembar huis. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dan Abu Dawud. Ini penting disampaikan kepada umat. Bisi aya urang Cibalanari ngaku-ngaku ngimpen pepenak sareng Rasulullah. Pas ditaros kumaha Rasulullah teh gambaranana, rambutna teh nyeplak bodas. Eta mah lain Rasulullah tapi Ganjar Pranowo atawa Hatta Jasa. Da Rasulullah mah huisna mung 20 lembar. Lalu kata Siti Aisyah, Nabi itu Pak kalau menyisir rambutnya, ini hadisnya riwayat Imam Bukhari, Nabi itu kalau menyisir rambutnya sok dibelah dua jiga kieu Pak. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi Rasulullah menyisir rambutnya teh dibelah tengah kieu Pak. Sok cep buka cep acu rambut cep. Coba buka tah. Eta mah potongan Abu Lahab. Maksud saya itu harus tahu loh Nabi itu seperti apa. Ngara urang nyontoh
Saur tadi teh cek murang kali teh mah tak kenal maka tak sayang. Buah-buah cinta urang ka Rasulullah salami ieu teh gombal Pak. Geningan urang teu apal ka Rasulullah. Are kumaha nyontol lamun urang teu apal. Nah, kedua kata Aisyah. Ini hadisnya riwayat Imam Bukhari At-Tirmidzi. Ketika Nabi wafat dina jenggotna ibu aya 14 lembar uban. Jantan Rasulullah pupus dina jenggotna teh mung aya 14 lembar huis Pak. Sisana hitam. Nah ibu beres di pangaosan ieu pulih ka bumi tingali naon janggot salaki. Lamun dina janggotna teh geus aya 12 lembar, aya 13 lembar huisna teh kade hati-hati. Kumaha pun lanjut mah tos bodas sadayana janggotna teh tak eta mah kadaluarsa. Da Rasulullah mah huis dina janggot namun aya 14 lembar. Terakhir lah biar cepat karena materi. Ieu mah kenalan heula sareng Rasulullah Pak. Ieu naon Pak? Saruh. Saur Siti Aisyah Pak dalam hadis riwayat Imam Tirmidzi dan Imam Bukhari, ketika Nabi wafat, Nabi sedang memakai sarung. Catat itu. Ketika Nabi wafat, Nabi sedang memakai sarung. Catat bisi pajarkeun di sarung teh eueuh ti dituna Pak. Yeuh abi di sarung teh lain boga panyakit Bu. Jadi ibu teh karunya budak keneh geus bisa sarung. Saya tahu Nabi itu ketika wafatnya sedang memakai sarung. Bahkan dalam hadis-hadis Bukhari itu disampaikan ketika Nabi bicara tentang isbal, Nabi selalu memakai izar. Man jarro izarohu, siapa yang menjuntaikan sarungnya. Jadi di sarung teh lain tisah sahati Rasulullah sallallahu alaihi peci ibu. Ulah dianggap Rasul teh make benok terus Bu. Padahal kata Siti Aisyah, Nabi itu punya 3 peci. Satu, kalau Nabi sedang di Madinah, Nabi itu memakai peci putih. Nah seperti sepuh nutiasa dilipat gitu. Kalau Nabi keluar kota, Nabi pakai peci yang ada tutup kepala, tutup telinga. Kalau Nabi mau khutbah, Nabi mau mimpin perang, biasanya pakai peci dari Romawi numuncung. Sadidin tan Nabi di Madinah ngangge peci putih. Anu lepet geningan Pak. Anu tiasa multiguna kangge santri mah dipakai ngaji pantes. Arek apel pesakan heula bisa. Nuju pangawasan ngangge peci putih mah multiguna nu lepet mah. Lamun keur pangawasan aya kopi anu bahe kan biasa dielap. Multiguna. Jadi tah Rasulullah gitu. Ibu bapak nanti kalau HP-nya sudah Android tahun 2014 saya di bawah bimbingan almarhum al-maghfurlah Dr. Ahmad Lutfi Fathullah, salah seorang ulama hadis kebanggaan Indonesia, membuat satu tim namanya Pusat Kajian Hadis di Jakarta. Kita membuat aplikasi tentang potret pribadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Biasa dicek di Play Store nanti. Potret, ketik di Play Store potret pribadi Rasulullah, diterbitkan oleh Pusat Kajian Hadis. Di sana kami sampaikan detail hadis-hadis yang barusan. Kumaha Nabi bobo, kumaha Nabi tuang, kumaha Nabi leueut, kumaha Nabi ical gale, kumaha Nabi kahampangan, kumaha Nabi siram, kumaha Nabi sanes kantan, lengkap detail. Dan ternyata geningan urang teh can kenal ka Rasulullah. Matak akhlakna jauh tina anu dicontohkeun ku Rasulullah. Boro-boro akhlakna tuangeunana ge urang teh teu apa. Laras teh Pak? Nah ini penting sebagai koreksi. Mudah-mudahan ku ngabahas syariatna, ku wasilahna ngabahas sosok sinarang akhlak Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ngajantenkeun wabil khusus Sayyid Abi Dzar ku Allah sing dijantenkeun murang kali anu tiasa nyontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dijantankeun murang kali soleh, murang kali anu tiasa ngabdi ka sepuhna,
bakti kana maha suci manfaat kangge masyarakat. Jadi lah kenalan heula jeung Rasulullah nya Pak. Wios ngaosna santai Pak. Santai bala duh. Tadi pagi jadwal saya itu di pesantren Judaten itu saya wakilkan sama teman saya itu. Tadi mau dongkapkan dia teh matak nelpon heula daerah Kang Mumu anu ngajarna nu welemna. Kang Mumu ceng suarana kieu ieu teh arek diwakilkeun rek saaya-aya. Wios lah saaya-aya nyakeun we atuh ulah nyalahkeun ceng. Ibu, Bu, saya kau tanya, Ari Siti Khadijah sareng Rasulullah benten sabaraha tahun yuswana? Nama lempeng. Aya nu belas, aya nu 10. Tapi aya deui Kang Mu nu leuwih parah, kalah ngaharewas ka gigireunana. Antep tong dijawab. Dan kege kumanehanana di bejaan. Pak, ketika Siti Khadijah ditikah ku Rasulullah, yuswa Siti Khadijah 40, yuswa Rasulullah 25. Jadi Siti Khadijah teh 15 tahun lebih tua daripada Rasulullah. Tapi Pak, Ibu, saya baca beberapa riwayat sahih sok sanaos Siti Khadijah 15 tahun langkung sepuh Pak ti Rasulullah. Tapi upami Siti Khadijah calik ngareneng sareng Rasulullah teu katawis benten yuswana Ibu. Jika saumuran. Maksudnya apa? Siti Khadijah itu katawisna 15 tahun langkung anom, tampak 15 tahun lebih muda. Kenapa? Karena Khadijah itu istri yang pandai merawat diri sehingga tampak 15 tahun lebih muda. Dicontohin ibu-ibu. Ari ibu-ibu masa balik nanya, ibu sareng suami teh beda 10 tahun kotwat suami, cari ngareneng dan juga kolot ibu. Tapi saur murang kalimah nu kitu teh ibu-ibu bermutu, bermuka tua. Ibu lain seuri mikir. Ieu makalah aku hati pisan. Lemawe ka ibu-ibu, da ibu-ibu Pak, ibu-ibu itu tidak bisa mencontoh Rasulullah bagaimana menjadi istri yang baik, gak bisa. Kenapa? Karena Rasulullah bukan seorang istri, tapi Rasulullah seorang suami. Lalu pada siapa ibu-ibu mencontoh menjadi istri yang baik? Ya kepada istri-istri Rasulullah. Satu, Khadijah itu istri yang pandai merawat diri sehingga suami tidak melirik ke lain. Kedua, Ibu, Siti Khadijah mah da ari nyolehkeun budak mah gampang Pak. Tanu hese mah nyolehkeun nu kararieu ye. Nyolehkeun kolotna Pak. Budak mah kumaha sepuhna? Sepuh biasana muka Quran, pasti budak bakal resep muka. Dan murang kali mah ningali apa yang sering dilakukan oleh orang tuanya. Serius Pak. Lamun urang hoyong ngagaduhan murang kali soleh, langkah pertama sepuhna kudu saur sepuh teh mah uyah mah tara TS sakit tuh matak aya nama urang fokuskeun heula nu pertama mah nyetak suami istri soleh heula. Bios Pak. Kayak gampang lah nyolehkeun budak mah. Lamun bapak ibu nage soleh gampang. Nuriut mah nyolehkeun nu kararieuna heula ye. Kedua Ibu, Khadijah itu tidak rela kalau suami tercinta memakan masakan orang lain. Apa yang dimakan oleh Sayyiduna Muhammad harus Khadijah yang masak, Khadijah yang menyuguhkan. Jadi kumaha pandangan Bapak eueut bari ngadeg. Awal dina Sahih Bukhari kata saur Sayyidina Ali, Nabi itu sering minum berdiri. Makanya di dalam hadis-hadis itu majaa
fi sifati surbin nabi disampaikan nabi itu kadang berdiri kadang sambil duduk. Kata Imam An-Nawawi, minum sambil berdiri teu makruh acan. Soalna lamun sambil berdiri makruh berarti nabi ngalakukeun kamakruhan. Karena dalam riwayat Bukhari, Muslim, At-Tirmidzi nabi sering bari ngadeg. Urang teh teu wow ka Rasulullah teh nya. Tingali dina saraswaya Muslim, sambil berdiri itu gak apa-apa, teu makruh acan. Kenapa? Nabi sering lamun sambil ngadeg makruh, Nabi ngalakukeun kamakruhan. Teu maksum atuh Nabi teh. Paham, Pak? Oke. Biasana urang mah kedah calik naon teh langkung sae calik. Tapi lamun abdi aya keperluan balik kadinya ka dieu deui beak waktu mending bari nangtung. Da Rasulullah ge sering bari ngadeg, hadisnya sahih, Pak. Nah, Khadijah itu tidak rela kalau yang dimakan oleh Sayyidina hasil masakan orang lain. Apa yang dimakan oleh Sayyidina Muhammad harus Khadijah yang masak, Khadijah yang menyuguhkan. Padahal Siti Khadijah teh beunghar, Bu. Pembantu nawai pernah saya sampaikan di sana itu ketika imtihan kemarin pernah saya sampaikan Nabi itu kaya raya, pernah ya. Jadi salami iya Pak, urang teh ngabayangkeun Rasul teh balangsak. Padahal Imam An-Nawawi mengancam dalam kitabnya Fathus Samadil Alam, siapa orang yang meyakini bahwa Nabi Muhammad itu miskin, dia telah berdosa besar. Tah salami ieu urang teh ngabayangkeun Rasulullah teh sok ngajelaskeun Rasulullah teh balangsak. Rasul macan damisna teh manitarapakan tina tilas korma da kulemna dina palapa korma. Padahal saur Siti Aisyah Rasulullah mah kulemna teh biasa dina ranjang. Hadisnya riwayat Imam Bukhari dan At-Tirmidzi. Kata Aisyah, di ranjang ini Nabi biasa tidur, di ranjang ini Nabi wafat, di bawah ranjang ini Nabi dimakamkan. Ibu terang sabaraha harga ranjang Rasulullah pas Siti Aisyah toh pupus dipeser ku para sahabat 4.000 dirham. 1 dirham itu setengah gram emas kali 4.000, 2 kiloan Pak harga nanti 2 kilo emas harga ranjang Rasulullah itu min sajin dari kayu impor India. Bu, iya mah nyontok ka ibu. Bu, salami iya ibu terang Rasulullah jalmi miskin jalmi beunghar. Jujur lah. Nu katarang ti Rasulullah teh sukacitana, enjoyna api balangsakna. Balangsakna jujur saja Pak. Cenah urang mah ayeuna maraos parasmanan Rasul mah dugi ka ngaganyel patuangan aku batu lapar. Paham Pak? Kita akan bahas Nabi itu Nabi yang kaya raya. Ya, saya sedang membuat buku terbaru saya. Judulnya Sejenak di Rumah Sang Nabi. Saya sampaikan bagaimana harta kekayaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pak, ngarah umat Islamna baleunghar. Ngarah umat Islamna baleunghar. Kenapa umat Islam ayeuna miskin dan sering disebutkan Rasulullah miskin. Matak sok pami aya ajengan hay punya naon usaha sok dikritik ku masyarakat teh jangan ajengan di dunia sok aya nu kitu di dieu. Catat eta teh dalil musyrikin Quraisy nolak Rasulullah tinggali di Al-Qur'an. Kenapa musyrikin Quraisy tidak mengakui Nabi sebagai Rasul? Alasanna maknya Rasul sok ka pasar, maknya Rasul sok jual beli, maknya Rasul sok dagang. Tah eta teh jiga masyarakat urang ningali ajengan bisnis nyebutna teh dunia we ajengan teh lain dunia. Rasulullah oge dugi ka maotna masih melakukan bisnis dengan non muslim Pak. Nah Rasulullah teh beunghar Pak
mas kawinnya saja kepada Siti Khadijah itu 20 ekor unta, isrina bakrata, 20 ekor unta. Lamun satu ontanya harga 30 juta kali 20 geus 600 jutaan. Mas kawin ka Siti Khadijah hungkul. Acan dina hadis riwayat Imam Muslim itu Siti Aisyah ditaros sabaraha mas kawin Nabi ka tiap istrina. Saur Siti Aisyah tiap istri Nabi dipasihan mas kawin 500 dirham. 500 dirham teh seharga 213 gram emas murni. Aya di dieu baheulana mas kawin 2 ons emas. Tah istri-istri Rasulullah dipasihan mas kawin teh 2 ons sewang. Istrina aya 8 kali 2 ons tos 1,8 kilogram mas kawin unggul. Acan meureun walimahna cik aya jalmi mas kawin wae tos hampir 2 kiloan emas murni, jalmi miskin jalmi beunghar. Jadi Rasulullah teh miskin beunghar. Mudah-mudahan nu hadir di ieu sing dilimpahkeun rizkina ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nu hadir di pangaosan ieu sing baleunghar. Cenah saha lamun beunghar kabeh saha nu miskin. Pan loba nu teu hadir. Dan nu didoakeun ge nu hadir di pangah. Kenapa? Kata Nabi, al-yadul ulya khairum min yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Bahkan masih kata Nabi, Allah lebih mencintai mukmin yang kuat daripada mukmin yang lemah. Makanya kata Sayyidina Ali, maqamatin illa bil mal. Agama tidak akan tegak tanpa dukungan dana, Pak. Sok bade acara pangaosan misalkan kintan-kintan cekapku istighosahan lalu malaikat Jibril mawa sene kita mau membangun masjid cukup tawasulan wungkul kemudian torojol malaikat mawa semen sadeo aya nu mawa keusi kitu teu kudu ka material. Pertanyaanna ari material kersaeun dibayar ku surat Al-Ikhlas moal kudu ku duit. Makanya Rasulullah itu pekerja keras. Ya nanti materinya saya kirim lah ya. Biasa di share di WA nanti Kang ya, saya kirimkan materinya. Kalau HP-nya sudah Android bisa dibuka di HP bagaimana sejarah ekonomi bisnis Rasulullah dari usia kecil sampai beliau wafat. Saya tunjukkan harta kekayaan Nabi menurut hadis-hadis sahih. Pak, unta Rasulullah itu 5.700 ekor. Rasul itu punya 15 bidang tanah. Dari satu bidang tanah di Bani Nadir kata Imam Bukhari, satu kali panen dari Bani Nadir Nabi mampu menyetok makanan pokok keluarganya selama 1 tahun. Acan tinu 14 deui Pak. Nah ini penting disampaikan kepada para kiai, para ajengan besok ngagambarkeun Rasul teh balangsak miskin. Padahal Imam An-Nawawi mengancam siapa orang yang meyakini Nabi itu miskin dia telah berdosa besar. Imam An-Nawawi itu Pak. Ya, Nawawi kata Imam Al-Qurtubi Pak di dalam tafsir Al-Jami' Ahkamil Quran. Kata beliau dalam Al-Quran paling tidak ada 2 dalil Rasulullah teh orang kaya. Hiji, Rasul haram nampi zakat. Leres teh Pak. Rasulullah mah haram nampi zakat. Kenapa? Saur Imam Al-Qurtubi, salah satu alasannya karena Nabi orang kaya. Kedua, Nabi dilarang oleh Allah menerima upah dari dakwahnya. Nabi dilarang oleh Allah menerima upah, menerima bayaran tina dakwah napa. Dilarang ku Allah. Tapi catat, nu dilarang teh Nabi. Ini mohon digaris bawahi. Nu dilarang teh Nabi. Ari MUI mantu ya tadi. Pak, jelas tapi kakupingna Pak. Oke. Santai we nyalah. Nah, ieu mah urang kenalan jeung Rasulullah we lah. Jadi Rasulullah teh jalmi beunghar. Rasulullah teh jalmi beunghar. Ibu yang terang. Ya, saur Siti Aisyah, aku sering mandi bareng dengan Rasulullah. Jantan Rasulullah sering ibak junub sareng istrina. Ibu kantos ibak sareng caroge.
Henteu cenah kunaon WC na leutik. Tah Rasulullah mah ibak sareng-sareng istri-istrina berarti WC na mah ada dua anu cukup. Saur Siti Aisyah abdi nyanak cai sagayung disiramkeun ka Rasulullah, lajeng Rasulullah giliran nyanak sagayung disiramkeun ka abdi. Tah Rasulullah mah romantis gitu. Nanti dalam materi itu saya tunjukkan keromantisan Nabi di rumahnya. Ibu kantos ima ibak sarang silih ceblok jeung bojo jeung caroge. Henteu sina kenalan ka Rasulullah salakina. Kumaha Rasulullah memperlakukan istrinya. Ya, jantan kata ibu, "Mah, Pak, urang nyanto ka Rasulullah yeuh cenah pan ayeuna keur usum hujan ye." Ya penting tas gawe gitu kan. Pas subuh-subuh teh, "Pak, urang nurutan Rasulullah yeuh." Naon urang adus barang. Ku ibu teh, ibu si nurutan Siti Aisyah nyanak sagayung diucurkeun ka caroge bari seuri. Ngan carogena meureun keur ambek hayang sare diajak mandi meureunnya nyanak deui sagayung. Jika ngamandian motor. Ya Rasulullah mah Pak. Rasulullah mah ieu ke bapak-bapak. Da biasana sok ngabahas istri soleh we suami soleh jarang. Rasulullah mah saur Siti Aisyah. Ini hadisnya riwayat Imam Muslim. Rasulullah mah sok nyanak istrina healing. Terang healing kapungkur geuning murang kali memeh adan sok pujian healing umat. Jadi Rasul sok jalan-jalan. Nah nanti di materi ya kirimkan ke sawae pami HP atas Android monggo biasa dibaca ya, lengkap sekali kumaha romantisme Rasulullah di bumi. Nah istri kedua na kumaha, istri katilu na kumaha, ayeuna urang fokus heula Siti Khadijah. Jadi nu kahiji Khadijah teh naon Bu? Poho deui. Istri yang pandai merawat. Dua, istri yang pandai melayani suami. Katilu, istri yang pandai menenangkan hati suami. Itu Siti Khadijah, pandai merawat diri, pandai melayani suami, pandai menenangkan hati suami. Makanya karena Siti Khadijah itu istri dengan 3 kategori ini, ketika Allah ambil Siti Khadijah dari kehidupan sang Nabi, Siti Khadijah pupus, Rasulullah sedihna luar biasa. Dikantun pupus kuno janten bojo. Bahkan tahun wafatnya Siti Khadijah dina sejarah dikenal dengan Amul Husni, tahun duka cita, di mana Rasulullah sedihna luar biasa. Dikantun pupus kuno janten bojo. Bu tekarulem Bu pami ibu maot ti payun, kintan-kintan suami ibu sedih atau bunga. Kabayang ibu karek beres ditahlil ke 7na, si bapak nyauran murang kali istri mangagengna teteh kadieu. Ayeuna si mama geus almarhum, bapak titip lamun jaga teteh jadi istri kade nya ulah seperti almarhum si mama. 20 tahun bapak berumah tangga jeung si mama, da gawe teh ngarudetkeun hate bapak we. Tapi alhamdulillah pitulung ti Allah si mama teh pondok umur. Ta eta teh pertolongan ti Allah ka bapak, dalam si mama panjang umur jingana penderitaan bapak bakal leuwih panjang nah. Nah, sok atuh Pak, ye rek teu sedih kumaha dikantunkeun ku bojo seperti Khadijah. Tentang Khadijah ini yang perlu saya luruskan. Biasana banyak orang yang bilang Nabi teh nyalindung kagelung, terang nyalindung kagelung, didanaan ku istrina. Dulu waktu saya kecil, saya punya anggapan Nabi teh diangkat harkat derajatnya secara ekonomi ku Khadijah. Saya juga meyakini karena beberapa informasi Nabi teh dibiayaan ku Khadijah. Catat, mustahil. Nabi itu teladan terbaik, suami terbaik. Tangtos suami terbaik menjalankan kewajibannya. Salah satu kewajiban suami adalah menafkahi istrinya.
bagaimana Rasulullah harus menyimpan muruahnya ketika Nabi dibiayaan, dinafkahan ku istrina. Ini penting saya sampaikan. Rasulullah itu dibiayaan ku Khadijah. Rasulullah yang membiayai, yang menafkahi Khadijah dan keluarganya. Biasanya bapak-bapak ya, ibu, ima rahasianya. Biasa ngalamun bapak-bapak keur ngagosip jeung bapak-bapak deui. Nu diobrolkeun teh hiji. Yu urang neangan Khadijah cenah. Nya janda kaya nu bisa dimanfaatkeun hartana untuk dakwah. Jadi nyangkana teh Rasulullah teh pangeretan. Nauzubillahi min. Khadijah itu dibiayai oleh Rasulullah. Kapan Khadijah memberikan hartanya? Ya, dina hadis riwayat Imam Bukhari ini yang sering disalahpahami. Ketika Rasulullah bilang, kan Rasulullah itu paling cinta ke Khadijah, Bu. Saur Siti Aisyah, tidak ada perempuan yang membuat aku cemburu seperti cemburuku kepada Khadijah. Ditaros ku jamaahna, kunaon cemburu ka almarhum? Kata Siti Aisyah, la in kana yadbahu syatu. Kalau Nabi menyembelih kambing, Nabi teh sok dikirimkeun daging teh kirimkeun ka bi anu eta teh wabaturan Khadijah. Kirimkeun daging ieu ka anu eta teh dulurna Khadijah. Masih dihormati kerabat dan teman-teman Khadijah. Padahal Khadijah tos putus. Cemburu Aisyah teh. Bahkan kata Aisyah, yang membuat aku cemburu itu wa yukthiru min dzikriha. Nabi itu sering membicarakan kebaikan-kebaikan Khadijah di hadapan kami. Jantan ibu, Rasul sok bernostalgia menyebutkan kenangan-kenangan indahnya dengan Khadijah di hadapan istri-istrinya. Pareun kieu contohna teh ibu, Rasulullah teh, Aisyah, baheula mah keur aya Khadijah, lamun pangajian kita sok aya buah-buahan dina meja teh. Aya nama Khadijah geus almarhum dengan cai herang we. Sanes kode ibu sanes. Ieu mah etang-etang silih emutan we urang. Ketang ibu. Jadi wa yukthiru min dzikriha. Nabi itu sering membicarakan kenangan-kenangannya dengan Khadijah. Pas ditaros ku Siti Aisyah, ya Rasul, atuh cek emut wae ka almarhum. Pan ayeuna mah ku Allah tos digentosan kudu langkung sae. Rasulullah marah Pak sama Aisyah. Demi Allah Aisyah, Allah belum menggantikan yang sepadan dengan Khadijah. Kenapa? Dialah Khadijah ketika orang lain mengingkariku, Khadijah mengimaniku. Ketika orang lain mengusirku, Khadijah yang membelaku. Dialah Khadijah yang memberikan seluruh hartanya ketika orang lain menahannya. Ini hadis yang sering disalahpahami. Kata Nabi, Khadijah memberikan seluruh hartanya ketika orang lain menahannya. Baca kayit di akhir, ketika orang lain menahannya. Jadi ketika Rasulullah menikah dengan Khadijah, Khadijah tidak memberikan hartanya. Khadijah memberikan hartanya itu ketika orang lain menahannya. Di mana? Di boykot Si'ib Abi Thalib. Di tahun ke-11 kenabian, musyrikin Quraisy mengusir, ngaembargo, marak, diparak kaum muslimin teh Pak. Diembargo selama 3 tahun. Ulah aya jual beli jeung kaum muslimin, komo sodako. Pokokna mah diparak di lembah Abi Thalib. Tah, di lembah inilah disampaikan dalam tafsir Fakhruddin Ar-Razi itu Nabi disumpingan ku Siti Khadijah. Memeh Isra Mi'raj Pak. Surah Siti Khadijah kunaon akang jika nu bingung surah Rasulullah terang merenang dengke ayeuna teh keur musim paceklik. Musyrikin Quraisy marah kurang sadaya. Harta akang tos seep kangge memberikan makan para sahabat yang kelaparan. Tinggal harta kita. Harta gono gini. Lamun ku akang dicana isin ku eneng, maknya suami ngambil dari harta istrinya. Harusnya suami yang menanggung istrinya. Tapi kalau tidak aku gunakan, aku malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasul teh isieun nyantak nyanak
nganggo harta Khadijah teh Pak. Ini catat nih, urang sok kadang secara tidak langsung ngarendahkeun Rasulullah Pak. Urang nganggap Rasulullah dibiayaan dinafkahan ku Siti Khadijah, berarti Rasulullah teh nyalinung kagelung suami yang tidak menjalankan kewajibannya, yakni memberikan nafkah kepada istrinya. Ini penting Pak, memposisikan Nabi, informasi Nabi kudu bener. Karena orang bisa nyontoh Rasulullah teh informasinya kudu bener ya. Jadi Khadijah memberikan seluruh hartanya teh di Si'ib Abi Thalib ketika kaum muslimin di embargo. Dan cek Nabi, Khadijah memberikan seluruh hartanya ketika orang lain menahannya. Ya, oke. Ibu bapak, cek ibu teh, namaikan istri terbaik. 1. Pandai merawat diri. 2. Pandai melayani suami. 3. Pandai menenangkan hati suami. Ibu, bu, salami dipihukum ku caroge. Ibu sering nenangkan mana caroge, atau napi sering ngarudetkeun pikiran salaki. Bu, ya mana ros ya? Kan Siti Khadijah terkenal saur Rasulullah, ketika aku bimbang Khadijah yang meyakinkan, ketika aku sedih Khadijah yang menghiburku. Terkenal diabadikan dina hadis riwayat Imam Bukhari, ketika Nabi mendapatkan wahyu pertama di Gua Hira, Nabi ketakutan karena bertemu pertama kali dengan Jibril. Sumping kabumina menggigil seperti kedinginan. Dibukakan pantoh ku Siti Khadijah, katawis caroge sapertos nu tiris. Dicanak kalebet diabogeun teras disimutan. Dina lebet salimut Rasulullah kana riwes-wes. Bieu di Gua Hira aya nu kieu. Hatinya resah, perasaannya gelisah, ketakutan menghantui beliau. Dan kita tahu ketika hati Rasulullah sedih, perasaannya gelisah, ketakutan menghantuinya, tiba-tiba keluar dari lisan istri tercinta kalimat-kalimat yang menyejukkan hati suami seperti embun menghujani bumi. Sur Siti Khadijah, itu suamiku, aku mengenalmu bukan 1-2 tahun, aku mengenalmu puluhan tahun. Kau itu orang baik, ucapan, perilaku, dan statusmu di Facebook, geus aya Facebooknya, belum pernah menyinggung orang. La takhaf wa la tahzan, jangan takut, jangan bersedih. Yang terjadi barusan di Gua Hira adalah kebaikan, karena kau orang baik. Tenang manah Rasulullah teh Pak, kusaha ditenangkeunana ku Siti Khadijah. Wah kabayang Pak, lamun jadi Siti Khadijah ibu-ibu zaman ayeuna. Pas Rasulullah hari wes-wes bieu di Gua Hira aya nu kieu meureun dijawab nanti kieu, atuh da kaang maulid wae tengah peutingnya cicing geura teu imah cenah. Awas isukan mah datang deui geura kop cenah. Jadi ka ibu wabil khusus ka ibu. Nah, cep Abidar, kalau kita ingin mempunyai anak yang soleh, hiji ibuna sing soleh. 1. Contoh Khadijah, istri yang pandai merawat diri, istri yang pandai melayani suami, istri yang pandai menenangkan hati suami. Bagi bapak-bapak wabil khusus Ramana Cep Abidar, contohlah suami terbaik Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suami terbaik Pak, kata Rasulullah, adalah suami yang paling baik memperlakukan istrinya. Mual ngelakukan KDRT, suami terbaik apa? Mual cara sibliar, suami terbaik namanya. Ya, Rasulullah mah boro-boro KDRT ngaraheutkeun manah caroge, ngaraheutkeun manah bojo, Rasul mah melangun. Manggil bojo, sering saya sampaikan, tong boro-boro nyiksa komo nyekeknya. Rasulullah mah manggil bojo payunan batur, tarawan pun dipanggil namina bojo nate, selalu dipanggil dengan panggilan kesayangan yang membuat hati istrinya merasa berharga, merasa terhormat di hadapan orang lain. Setiap istri Nabi itu mempunyai panggilan masing-masing Pak. Nanti saya sampaikan di materi istri kedua Nabi. Saya tanya lagi, istri kedua Nabi saha Pak? Sopar ajengan lah jawabnya, saha istri kedua Rasulullah? Mangga gerung.
namina Saudah binti Jum'ah. Saudah ditikah ku Rasulullah yuswa 65 tahun. Rasul yuswa 52 tahun. Siti Saudah usia 65 tahun, istri kedua Nabi. Orang kulit hitam dari Sudan, miskin, teu geulis, putrana 12 orang. Tah Rasulullah mah nikah tekan kitu, Pak. Lain ka ABG. Ka ABG mah modus ya kajahe. Nah, Siti Saudah terkenal ku Rasulullah dipanggil teh si panjang leungeun. Lain panjang leungeun di urang ya. Di urang kan panjang leungeun teh tukang papaoknya. Di Arab mah panjang leungeun teh berehan, dermawan. Istri Nabi paling dermawan Saudah. Nu mawe ku Nabi disebut hei nu panjang leungeunna. Jadi panjang pandanganna teh kolak tepi ka tetangga, sayur tepi ke belah ditu. Dermawan. Lain panjang leungeun cara di sebelah nariknya. Nah, Siti Saudah binti Jum'ah. Nanti lihat ya, semua istri Nabi itu punya panggilan kesayangan. Tapi yang paling masyhur itu panggilan terhadap Siti Aisyah. Karena Aisyah mah kulitna putih merona. Putih merona teh ya putih merona lah. Bodas rada beureum-beureum, Pak. Bahasa Arabna Humairah. Dipanggil ku Rasulullah teh ya Humairah. Wahai istriku yang kulitnya putih merona. Ibu rawas dipanggil gitu ku caroge. Meureun kelepok-kelepok. Tapi ketangpa upami istri bapak kulitna teu putih merona mah montong dipanggil Humairah, Pak. Eta mah penistaan gitu kan. Istri bapak hideung mah ya Humairang. Ya maksud saya itu panggil mama, panggil bunda, panggil umi. Kenapa? Bahasa Indonesia. Nah, kita mulai mensalehkan anak dari orang tuanya. Ya, yang pertama orang tuanya kudu soleh, suamina ramakna jadilah suami terbaik, suami yang paling baik memperlakukan istrinya. Bagi ibuna jadilah istri laksana Khadijah dengan 3 kategori: pandai merawat diri, pandai melayani suami, pandai menenangkan hati suami. Ketika suami istri ini menjadi suami istri yang baik, suami terbaik, istri terbaik, langkah kedua jadilah orang tua terbaik. Orang tua terbaik itu diabadikan di dalam Al-Quran ketika Allah mewanti-wanti kita agar kita tidak meninggalkan generasi yang lemah. Waliyahsyalladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Wahai kalian, hendaklah merasa risih, hendaklah merasa takut andai kata kalian meninggalkan generasi yang lemah. Nah, bagi para ibu, para suami, ini wabil khusus ibu, titip kalau kita mempunyai anak, rangsang pola pikirna, rangsang cita-citana. Ini yang pertama. Numawi kenalkeun heula murang kali teh sinareng tokoh-tokoh dunia, tokoh-tokoh yang mampu mengubah peradaban manusia. Contoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenalkeun, tos dikenalkeun Rasulullah kamurang kali, kenalkeun jeung Bill Gates, kenalkeun jeung penemu lampu pijar, kenalkan dengan orang-orang besar. Kenapa? Agar anak kita mempunyai cita-cita besar. Saya sudah sampaikan kemarin ketika imtihan ya, masih ingat Bu? Dalam menghadapi masa depan, yang pertama itu saya sampaikan apa? Kedah ngagaduhan cita-cita terbaik. Tah murang kali teh gaduh ngagaduhan cita-cita. Saur dina taklimul muta'alim teh mah. Burung terbang dengan kedua sayapnya. Manusia terbang dengan harap dan cita-citanya. Kewajiban sepuh kangge mancing, kangge memotivasi supados murang kali ngagaduhan cita-cita terbaik. Cep Gipar nih akan sepuhna upami hoyong Cep Gipar kemudian hari seperti yang kita inginkan, tanya rangsang pola pikirnya, kenapa dia mau jadi apa. Saya pernah ketika di Eropa, saya jalan-jalan ke Skandinavia. Skandinavia itu negara
dengan sistem pendidikan pangalusna alam dunia. Ternyata ketika saya main ke sana teu aya nu robih, belajarna sarua jiga di urang, bahkan di ditu mah diajarna ge sakedeung. Anak itu jangan lebih dari 4 jam belajar sehari semalam itu. Di urang makan budak teh sabaraha jam diajarna teh jam 7, tapi kalau hor jam 8, jam 8, jam 10, jam 11, jam 12, 5 jam. Terus jam 1 tepi ka asar sekolah agama 7 jam. Tuluy penting saja 8 jam. Stres anak itu. Di Eropa itu anak paling lama belajarnya 4 jam. Tapi jadi palalinter kumaha? Ternyata setiap masuk kelas si gurunya itu ngabisin satu persatu. Udin, panggil. Dan di Eropa, da Udin masa dunia, ayah apa di Eropa akhirnya? Apa Yun, kamu mau jadi apa? Cek yang Udin, saya ingin jadi anu. Cek si ibu guruna, 10 tahun yang akan datang, 20 tahun ke depan, kau akan seperti yang kau harapkan, tergantung hari ini di dalam kelas. Jadi dimotivasi anak-anak itu. Tiap hari ditanya hayang janten naon, hayang jadi pilot. Nah 20 tahun dia jadi pilot, kumaha ayeuna di sakola. Lamun di sakolana bener 20 tahun dia jadi pilot. Lamun di sakolana ngedul bangor tong ngimpi. Jadi ketika anak masuk kelas membuka buku bukan bermimpi untuk selesai ujian, bukan hanya ingin mendapatkan selembar kertas namanya ijazah, tapi anak berpikir jauh ke depan, 20 tahun ke depan, 10 tahun yang akan datang, saya tergantung keseriusan hari ini. Jadi semangat belajar anak tepat. Simpuring kabayang baheula ge datang di lamur urang sering dipanggil ku guru hiji-hiji mantri gitu kan, tapi lain ditanya cita-cita, dipariksa kuku jeung huntu. Baheula ke SD geuningan Pak kahalan itu. Nah janten Kang ka ramana cek Pak sangka sadayana wel hiji kewajiban orang sebagai sepuh motivasi murang kali supados ngagaduhan cita-cita terbaik, rangsang pola pikirna, ngarah otakna gaduh kahayang. Jadi ibu bapak lamun ngagaduhan murang kalih bangor syukuran eta teh cirina sarap-sarap otakna tos nyarabung. Ulah sabalikna urang mah alhamdulillah pun anak mah tara bangor pami dicanak kapangaosan teh calik we di juru bali molohok. Lain alhamdulillah cacingeun eta mah. Jadi otak-otak sarap-sarap dina otakna teh telat nyambung Pak, refleks. Lumawi salah sawios ciri orang jenius teh beda dari yang lain. Lamun bangor pisan jenius itu. Lamun naon cicingeun jiga anu kurang saon. Jiga anu naon namina teh ya tertinggalannya punya ODGJ gitu lah. Jika gaduh gangguan jiwa itu nu jenius. Lamun cerdak, lamun aktif pisan. Jika anu gelok budak teh pokokna geus naudzubillah urang teh geus taat, biasana itu cerdas. Atanapi mun cicing teu bisa make senal-senal acan Pak. Dugi ka kitu. Itu ciri orang jenius ke depan. Tah, ibu bapak pami ngagaduhan murang kali anu refleks, anu aktif, dukung, doakeun sing sabar. Ulah getah harupatreum. Jangan keluar kata-kata yang mencaci. Naon ibu hujan? Jadi lah da ieu teh abina kirang fit ibu cekap sajamnya bu. Pokokna mah upami hoyong ngagaduhan urang kali soleh sepuhna kudu bapak contohlah suami terbaik seperti Rasulullah, suami yang paling baik memperlakukan istri. Bagi para istri contohlah istri terbaik laksana Khadijah, istri dengan tingkat kategori. Ketika kita sudah menjadi suami istri, rangsang anak-anak kita pikirannya. Ya, kenalkan Pak, ayeuna raoskan tos gaduh gadget, gaduh HP. HP teh ieu kan seueur ulah dibere HP budak mah sebenarnya. Jangan salah. Teknologi itu tidak bisa dibendung. Semakin kita bendung akan semakin parah kita kena imbasnya. Tapi diarahkan. Aya khusus handphone anu untuk anak kecil. Upami ibu sarogena bapakna sibuk damel, ibuna tepati pisaeun karena sejarah buka download
sejarah orang-orang besar sinamurang kali ningalikeun sejarah Rasulullah anu tos berbentuk animasi, berbentuk kartun, sejarah Umar bin Khattab, sejarah penemu lampu pijar, sejarah Soekarno, sejarah orang-orang besar yang merubah dunia sudah ada di gadget kita, tinggalikan ke murah kali. Ini penting Pak. Ya, di urang makan budak teh diajar nulis, ulah waka diajar nulis budak mah. Ya. Iya, kunaon orang Indonesia eleh wae olimpiade Pak. Kenapa? Karena orang Indonesia mah batur mah pemanasan, ari urang mah langsung main bola. Hiji gampang capek, dua kram bermain bola. Dalam belajar itu gitu. Di luar itu, anak sampai usia kelas 2 SD itu gak belajar baca tulis Pak. Gak belajar baca tulis sampai kelas 2 SD. Makanya saya punya teman sedang S3 di Jerman, anaknya itu sekolahnya lahirnya di sana kadutu kelas 3 SD, sekolah kelas 3 SD itu geus bisa baca tulis, dipanggil ku guru naku sekolahnya si orang tua nanti, kenapa Anda menjajah anak Anda, nyebut nanti anak itu usia kelas 2 usia 7-8 tahun itu bukan untuk baca tulis tapi untuk bermain, untuk mengeksplorasi, bikin ngagambar, bikin ngawang-ngawang, bikin ngalamun, ulah nulis ABC. Kenapa? Engke otakna capek ngos-ngosan, batur mah kelas genep masuk sanawiyah teh siap tancap gas, budak urang mah ngos-ngosan, dati leutik keneh seporna. Paham ya? Jadi kamu kasepuh mah kieu hiji perangsang pola pikir anak. Kedua, kemarin saya sampaikan titipkeun murang kali urang ka lembaga pendidikan. Lembaga pendidikan anu utama adalah rumah. Ya, mata dina solusi Allah fal yataqullaha, bertakwa urang. Lamun urang hoyong ngagaduhan murang kali soleh, urang nasib soleh. Lamun urang ngamalkeun amal soleh, tingali ajak budak teh. Lamun ibu sodako, anak harus lihat pami bapak berjamaah, budak ajakan. Kenapa? Itu mewariskan ketakwaan, membiasakan ketakwaan. Kedua, waliyaqulu qaulan sadida, bicara baik dan benar, baik penyampaiannya, benar isinya. Karena banyak perkataan yang isinya benar tapi penyampaiannya kirang sae janten awon. Saya sering nyampaikan ke ibu-ibu kemarin itu, Bu, saya di Pualang olahraga aku caroge. Bu, saya di Pualang olahraga aku caroge supados sehat. Tapi suami ibu nyariosna kieu mah sing daek olahraga ngarah body teh puguh bentukna imamani amuyata gitu. Ibu rawas dikitukeun. Nah, kurang baik sok sanajan benar tapi kirang sae. Makanya kemarin saya ditanya sama istri saya itu, "Pak, mama gendut nah?" Itu profesional. Serius mama naik 6 kilo, mama gendut kan Pak? Enggak loh Ma. Badan mama itu mirip seperti pahala bulan suci Ramadan. Maksudnya apa? Iya mah berlipat-lipat. Esina mah sarua gemrawat gitu kan. Lamun disebut gemrawat mah meureun ngajong ngilaknya, tapi disebut enggak, badan mama itu mirip seperti pahala bulan suci Ramadan. Kan seuri padahal esina mah sarua. Tak kepada anak-anak kita juga begitu demikian. Kepada anak-anak kita juga demikian. Ketika anak kita mendapatkan ketika anak kita katanya ulah bangor. Nah, ibu kepada anak-anak itu tolong sampaikan bahasa yang memotivasi, jangan menghakimi. Ulah menghakimi. Hari urang makan sok kadang nyebut bangor sok itu Bu. Upami ibu nyebut bangor pasti bakal jadi bangor. Sok tingali cerita maling kundang, kunaon jadi batu. Lisan ibunya kan jadi batu, jadi batu. Kumaha ibu teh bangor, kumaha bener bangor Bu. Bodoh, kumaha bener bodoh. Harusnya sampaikan sabangor-bangor budak urang ulah disebutkan bangor di hareupeunana. Itu menghancurkan rasa percaya dirinya. Komo dikait-kaitkeun jeung bapakna. Bangor juga si bapak maneh mah cenah. Kete bangga, yes geuning si bapak oge. Gitu. Ya, jadi titip ibu bapak sadayana hiji urang nasib soleh heula. Dua, pami urang beramal soleh.
murang kali aja, murang kali sina ningali. Terakhir titip nyarios nu sae, jangan berbicara yang kasar di hadapan anak-anak. Budak urang bangor titip ulah disebut bangor, budak urang bodoh titip ulah disebut bodoh. Tingali sepuh baheula, sepuh kapungkur tingali sok sanajan budak nate goreng hideung disebut nate, aduh si raja si kasep, raja kasep kumaha hideung jeba goreng gitu kan. Tapi seorang orang tua itu memberikan doa terbaik untuk anaknya, dan doa orang tua itu kata Nabi seperti doa Nabi untuk umatnya. Jangan sekali-kali bicara jelek kepada anak-anak kita. Hadirin rahimakumullah, apuntenlah sanes kirang utami tadi tidak ngagoler di tengah pedakang mau maksa gitu kan. Nah ibu hapunten bilih kirang utami, bilih kirang memuaskan kondisi abdina lah nuju kirang fit nuju kieu. Hapunten anu kasuhun sakali deui tina peringatan Maulid Nabi khususna ieu urang jantenkeun wasilah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngariduan urang sadayana. Tina peringatan Maulid Nabi ieu mudah-mudahan Rasulullah kersangengkeun urang sebagai umatna